teh ngagukur bisa dagang daun kawung. Kitu oge pot-potan aker. Lantaran mimineng nama, barang daganganana teh dianyukeun. Ngadagoan anu meuli kontan mah hararesena keur. Nya atuh satungtung kacanampa duit mah, manehna teh luput teu bisa nyiar dagangan deui. Eak teuing mah bolana. Cadenge, si Ani ngomong gigireunana dumeh nempo bapana. Sangeusna bola beak teh kalah ka ngahuleng. Aeh, nyawe. Bapana rada ngoreja treuwas, puguh asa digebah. Aya keneh. Kularna ini. Saya nuri mah. Atau terangus keron deh. Sebaik seletik deh mah. Seletik deh iya. Oke weh iya. Kehari menang duit timang mad. Urang beli bola. Bapakna mikin baju ke anak. Di urang lahara. Gening hujan jadi serahat pisan. Bapakna kop kana gelok liwat diturunkan kina hawu. Hari si Ani hidang naker ko jengkang nyepot piring seng jeng bobo kocokong. Telila, iya anak jeng bapak teh geus aranekak. Yang harupan sanguliwat panas keneh dengena peda beureum. Cengek guluntungan jeng uyah dina sesemprekan coet. Tewudu ditempokin anak teh bangun anu narik mati naker. Dua nana nepi kating saruhah ting aling srek bari ramai cimah. Geus maju kareut-reutan. Kirais nyaeta bapana si Agi. Harita teh keur jongjon leumpang balik ti warung peuteuy. Sedengkeun si Ani ngadaplok dina tonggongna ngahenen dina akodan. Jaman harita mah di jalan teh masih keneh sepi naker ku tutumpakan. Bener ari jalan aspal mah geus ngaburung-burung. Tapi nyaki itu kencak katuhun jalan teh barala naker ngagigidi ketangkalan sarta remetan. Ramena ditumpakan dengan ti isuk-isuk nepi ka tengah poe. Di sore malangka aya anu ngaliwat, tepati aman sok loba begal anu ngahaja megat. Malah kamari ieu oge bejana. Di lebah lebak jero aya wahon nu dibegal. Pinter akalna teh sareng ngaja papang di tengah jalan kawas nu keur meunang kacilakaan. Atuh kapaksa wahon teh eureun ari rek ari rob bae di raronom. Nepi ka barang-barang jaba duitna leudis dirampok. Kirais oge geus ngadenge bejana. Tapi manehna mah sigana teh teu bangun keder. Jong-jong rengung ku bari panon teu leupas nitenan aspal. Anu pinuh kucai rencang urut hujan tadi berah. Pikirna, kira kaning oge ngan saukur mawa duit tak kerakan ladang daun kawung. Kira aku sugan begal teh make karoo. Sok ka kampung leuweung tiis, encalin jalan comrek diiseun puguh suhunan imahna oge. Masih keneh cuecil patarengang. Renghat manehna ngabekuk nanya. Si Ani tekecet-kecet dina tonggong. Sedangkeun dedeuleuanana geus mimiti hareum beungeut. Panon poe geus jauh nyulusukna ka tukangeun gunung. Beak tanyakan, bareh mangih kudunan leuweung tiis. Keur pungkal pengkol teh nurugtug sarta panjang naker. Kenca katuhun jalan ngagigidig barala tangkal kawung rajeg sapanjangna. Kurang-kurang nama mata krui reiting sariak bulu punduk ngarasa keun. Ungkug-ungkug kirais nurugdug mudun panona teweleh gular-gilar ngencanga tuhu. Sarta ceuli namani dengdek-dengdek bae ngadedengekeun. Bisi aya naon-naon lantaran curiga mah teu burung aya. Oge hatena deuih teu pupuguh maketing seredet sasebelakan. Kawas kila-kila goreng. Garayam leungeun kencana nyasar cangkeng. Karampa perah bedogna. Hatena reug-reug meusan. Nah, atuh barang geus beak pupudunan. Lebah tutugan pisan. Kobas! Cileung! Aya nu luncat di belah kenca. Bari ngabar bedog. Jolna ti lebah susukan pisan. Nu paroek ku tangkala kawung. Geus kitu jung jeleng deui tiluan nuturkeun. Sarua dekabeh oge taya anu lewat.
aura madepan mesti dimangsali ta. Kirahis luncat ka belaka tuh. Ngajlang ti heula ngagak. Biasana euy keur aya dina alak-alakan agama sakloba alesan. Karebuk anjeun. Harusna manehna marentah ka salah saurang batur. Iselana nu lagurung musuh ye. Kirahis barisot nuna si Ani luhureun ku tajalan. Ani kagoak barang bae manehna mireungeuh jelema-jelema anu geus ngaralugas bedog dina cicingan. Acan ge tamat Ki Rais nyaritana nu saurang geus nyewuk ngaheumatkeun bedogna. Heis, sabar wae ya. Butuh ku bobogaan kaula mah moal burung dibikeun. Cek Ki Rais bari ngagentak jingkrak. Mamah-mamah ya. Tadi pangadekna poos nyabatkeun deui bedogna nyempong di gigi. Sedang nuduhaan di ting hariuk deh nga hujanan ku seseket bedog. Hai hai, sugan dia mah begal kokorohnya. Heet, Ki Rais rikat ngelolokin awakna. Seret bedogna ditesak ulentang. Kalian langsung dipake naki. Ayo adia, diraku jelma tilu tebisa meren kenjama saulang oi. Eh padu oi. Cekapalah na. Gorogok, manehna mah teu pipilueun.